Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta dina Nur Aini ti kelas 10 IPS 7. Di dieu abdi bade macakeun sajak anu judulna Bulan Masih Nu Baheula. Sajak Rijal Sabda. Karasa ayeuna mah yan, lalampahan teh geus natrat. Kajeungjeung di pengkolan. Bulan beungras keneh. Nyaangan lengkah gejed urang. Nu ngandelkeun gandengan basajan. Yan, bulan masih nu baheula. Najan cahayan di cangkalak katunanan. Wirahmana angger meureungan rengkang urang. Nu estu rimbilku hareupeun nu can kalakonan. Tanah Sunda, karya Ajip Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan, hejo paul. Langit na hate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing di mana kuring leumpang, tanah lembok tempo bumetah, angin nyeot nyoman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cemeluk, mumpang kuring rek datang. Neueulkeun tarang, neueulkeun jantung. Kuring tungtung teteupan, kuring tungtung teteupan, tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabarabah, kuring geus nyaksian panon carelong tanggah. Maraneh nu nika cinta lemah cai, ngalungsar teu walakaya. Kuring geus nyaksian Rajapati teu milih wanci, kuring geus nyaksian nu ngaringah beuki ngeunah. Maraneh nu ngabeulah tanah karuhunan, diparaksa kudu aringkah. Langit himbar lembur musnah, walungan banjir ku getih. Sawah ruhai humah buharai, angin ngahluk peurahan fitnah. Hejo pagunungan paul lautan, taya kamarasaan ngan katunggahan. Hejo pagunungan paul lautan, taya katentraman ngan ancaman. Kembang peureum puah biru kembang wetra kembangan. Jayati. Tanah tempo kuring sidekuh, ngurangan mun kuring teu pika pati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.